wastimdaduhu sareng ari sumber panyokotanana itu paninahwi wastimdaduhu sareng ari sumber panyokotanana itu paninahwi wastimdaduhu sareng ari sumber panyokotanana itu paninahwi min kalamil arobi eta tina cariyosan orang Arab wastimdaduhu sareng ari sumber panyokotanana itu paninahwi min kalamil arobi eta tina cariyosan orang Arab orang bah tata bahasa Sunda dicanak tina bahasa Sunda tina cariyosan orang Sunda tata bahasa Arab tina cariyosan orang Arab Al-Qur'an ge ngangge tata bahasa Arab sesuai sareng tata bahasa Arab aku lantaran Al-Qur'an ngangge bahasa Arab maka kedah apal kana tata bahasa Arab wapadluhu sareng ari kaunggulanana itu paninahwi wapadluhu sareng ari kaunggulanana itu paninahwi wapadluhu sareng ari kaunggulanana itu paninahwi wapawa idu pakau konu wapadluhu sareng ari kaunggulanana itu paninahwi pauponuhu eta ngalukuranana itu paninahwi pauponuhu eta ngalukuranana itu paninahwi ala sairil ulumi ngelehkeun sadaya pirang-pirang ilmu ala sairil ulumi ngelehkeun sadaya ilmu binisbati kalayan dinisbatkeun dinisbatkeun kana kalimat bahasa Arab wal itibari sareng kalayan itibar sanes kaunggulan sanes ngelehkeun mutlak dina urusan hukum-hukum kalimat bahasa Arab ilmu nahu satu-satunya ilmu wapadluhu sareng ari kaunggulanana itu panin nahwi pauponuhu eta ngaluhuranana itu panin nahwi ala sairil ulumi ngelehkeun kana sadaya ilmu tapi sanes mutlak binisbati kalayan dinisbatkeun wal itibari sareng itibar dinisbatkeun kana urusan i'rab sareng bina nah, sareng tata bahasa Arabnya ilmu nahwu mah pangtinggina wa masailuhu sareng ari masalah-masalah na itu panin nahwi qawaiduhu eta kaidah-kaidah na itu panin nahwi wa masailuhu sareng ari masalah-masalah na itu panin nahwi qawaiduhu eta kaidah-kaidah na itu panin nahwi menjantan permasalahan di depan ilmu nahu nyaita kaidah-kaidah nah itu ilmu nahu kakaulika seperti ucapan anjen al-fa'ilu ari ngaran fa'il ari nu disebut fa'il al-fa'ilu ari fa'il marfu'un eta anu diropakeun aran-aran fa'il diropakeun sanajan sok aya fa'il nu dijerkeun ku harap jarja idah
wa kafa billahi syahida. Nah, panggil TJR. Wa kafa sareng cukup sahabillahi Allah. Yang nangge harap jar-jar. Naunana syahidan menjadi saksi. Kakaulika seperti ucapan anjeun alfa'ilu ari fa'il kedudukanna teh marfu'un eta diropakeun. Sanaos dohirna JR tapi hakikatna marof. Wa wadi umu sareng ari pencetusna itu panin nahwi orang pertama yang berupaya untuk menyusun membukukan kaidah-kaidah ilmu nahwu Abul Aswadi eta Abul Aswad Ad-Dauliyu anu bangsa Dauli Abul Aswadi eta Abul Aswad Ad-Dauliyu anu bangsa Dauli bi amrin kalayan perintah minal imami tinu janten imam atau sarita khalifah Aliyin tegesna Sayyidina Ali karramallahu wajah wa wadi umu sareng ari pencetusna itu panin nahwi orang pertama yang berupaya untuk mengumpulkan kaidah-kaidah ilmu nahwu disusun dibukukeun Abul Aswadi eta Abul Aswad Ad-Dauliyu anu bangsa Dauli urang Dauli bi amrin kalayan perintah minal imami tinu janten imam dan khalifah Aliyin tegesna Sayyidina Ali karramallahu wajah wa nisbatuhu sareng ari nisbatna itu panin nahwi libaqil ulumi kana sadayana ilmu kana sasisana disiplin ilmu atabayunu eta nisbat tabayun ari tabayun teh teu aya hubunganna ya, beda ilmu nahwu ilmu nahwu ilmu sorob ilmu sorob ilmu tafsir ya. Wa nisbatuhu sareng ari nisbatna itu panin nahwi libaqil ulumi kana sasisana ilmu atabayunu eta nisbat tabayun ya. Daya hubungan ilmu nahwu sareng ilmu sorob daya hubungana arep teh teuing urusan sorob-sorob sama nguruskeun mimiti kalimat tengah-tengah ilmu nahwu mah nguruskeun baris tungtung wae apal asbabun nujul apal asbabul wurud dengan nyahokeun makna paling oge nguruskeun teh huruf akhir barisna huruf akhir wa nisbatuhu sareng ari nisbatna itu panin nahwi libaqil ulumi kana sasesana sadaya ilmu at-tabayunu eta nisbat tabayun wasmuhu sareng ari jenenganana itu panin nahwi ilmu nahwi eta sok disebat ilmu nahwu wa ilmul arabiyati sareng disebat ilmu arabiyah ilmu tata bahasa Arab wasmuhu sareng ari jenenganana itu panin nahwi ilmu nahwi eta ilmu nahwu wa ilmul arabiyati sareng ilmu tata bahasa Arab wa hukmu syari'i sareng ari pandangan hukum syara pihi dina itu panin nahwi dina ngaosna pan nahwu wujubuhu kayak gini mam atuh da eta sanes mam wujubuhu eta wajibna itu panin nahwi wajib ngaos al kifaiyu wajib anu bangsa kifayah ala ahli kulli nahiyatin ka penduduk setiap tiap pelosok pajajahan nah, minimal sadesa hiji
Ya, atawa sa RT hiji, sa kampung hiji. Ya, kudu aya. Anu apal elmuna? Ulah kabeh teu apal elmuna usah desa teu eueuh hiji-hiji acan kiai, ustad. Lamun eueuh hiji-hiji acan nu apal ilmu nahu, maka doraka sakabeh penduduk desa. Aya hiji katalangan teteh, eta kudunya ka kiai teh. Teteh nanggung dosa. Kiai teh mah jiga kana uyah arantep we murah sepak geus butuh kakara. Yang upaya kakara ngondang kiai. Wa hukmu syari'i sareng ari pandangan hukum syara. Wa hukmu syari'i sareng ari pandangan hukum syara. Fihi dina itu panin nahwi wujubuhu eta wajibna itu panina wajib apal wajib ngaji. Ngaji teh kudu nepi ka bisa. Mun ngaji engko lagi teu bisa. Jadi dege wajibna teh wajib aya nu bisa. Wujubuhu eta wajibna itu paninahwi al-kipaiyu anu bangsa kipayah. Jadi hiji perkampungan eta hukumna pardu kipayah. Kudu aya hiji wae anu ngarti ilmu nahwu. Alamun teu aya berarti doraka salarea sakabeh penduduk. Ala ahli kulli nahiyatin ka penduduk setiap tiap pelosok, tiap-tiap wilayah, tiap kampung. Wal ainiu sareng wajib anu bangsa aini ka setiap mukalab. Wajib aini wajib perorangan. Ala qori'i tafsiri kajalmi anu naos tafsir wal hadisi sareng naos hadis. Nah, pikeun jalmi anu bade naos tafsir sareng naos hadis, nah eta mah wajib. Dosa lamun jelema maca tafsir, maca unggul. Komo aing ek nyeun tafsir mah. Ek ngarang tafsir. Ek maca unggul, maca tafsir, maca hadis. Ke apal ilmu nahwu mah dosa. Nah, jadi nu maca tafsir, nu maca hadis wayahna wajib apal ilmu nahwu. Nah. Artos nap-nap. Wa hukmu syari'i sareng ari pandangan hukum syara'i dina itu panin nahwi wujubu eta wajibna itu panin nahwi al-kipaiyunu bangsa kipayah. Ala ahli kulli nahiyatin ka penduduk saban-saban pelosok wilayah. Wal aini sareng wajib anu bangsa aini, wajib ain. Pagenu ain ala qori itafsiri kajalmi nu bade ngaos tafsir wal hadisi sareng hadis sok baca.